Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun dukuh, daun rambutan, daun pare, daun jambu, daun salam, daun tales. Ieu jamaah nu halaladir duka geus tunduh, duka nundutan, duka sarare. Ngupingkeun ibu-ibu ngawaler salamna manila leuleus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun jambu, daun salam dilebet gelas. Beas-beas kue rujak bebek. Punten ka ibu-ibu upami ngajawab salam sing ikhlas. Biasa weh tong bari ambek. Innallaha yuhibbul witra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun jambu, daun salam, daun bayem. Di dieu mah geuning aya keneh ibu-ibu nu ngajawab salam tapi bari gegayem. Daun salam, daun saga. Ibu-ibu nu ikhlas ngajawab salam didoakeun muga-mugi sadayana sing enggal lalebet ka surga. Berarti Bapak Lurah Haji Engkos jelas ieu bakal seueur kalengitan ibu-ibu. Naon margina sabab ibu-ibu nembe didoakeun sing enggal lalebet ka surga. Nah geuning amin deui wae. Nu nembe ngaaminan wayahna maotna ge kedah enggal-enggal. Bade ditarik deui moal. Eukeun we atuh. Upami langsung lebet ka surga mah leres teh. Naon margina sabab nalika hiji urang sadayana hirup di alam dunia, jumeneng di alam dunia, gumeledag di alam dunia, tuluy urang kudu yakin jeung percaya yen suatu saat urang sadayana teh pasti bakal mati. Sing yakin jeung percaya sabab eta pasti bakal kaalaman. Jaga urang sadayana teh bakal maot. Tuluy urang sadayana bakal ngalih, bakal pindah, bakal hijrah ti alam dunia ka alam
abadi, bakal ngalih, bakal pindah, bakal hijrah ti alam fana ka alam eta tuluy kucukang lantaran urang hiji bisa ngamanfaatkeun umurna kanggo ikhlas. Naon margina sabab urang hirup di alam dunia manakala jaga hoyong salamet, salah sahiji kuncina kudu mampu ngalaksanakeun kewajiban tur tanggung jawab nyaeta hirup di alam dunia teh kudu istiqomah. Itu jengkelnya. Jadi urang sadayana teh kudu ibadah. Subhanallah. Tuluy kucukang lantaran urang lillahi ta'ala milarian ridona Allah subhanahu wa ta'ala bisa ngamanfaatkeun umurna kanggo ibadah, waktuna kanggo ibadah, hartana dibalanjakeun di jalan Allah. Tuluy jaga urang sadayana bakal gampil dilebetkeun ka surgana Allah. Nu ngaaminan nagengan tujuan. Nah hari tadi didoakeun sing enggal lebet ka surga hampir sadaya jamaah aramin. Giliran secara sistematis simkuring ngadoakeun ka sadayana nu hadir supados jaga sing ngariung dilebet surgana Allah nu ngaaminan ngan tujuan. Aminan sing tarik keheula encan. Umaha dadarama ngurang dieu sadayana sae atuh salalager dulur syukur atuh syara rehat sadayana bagja pada waras kabeta nuhun atuh. Muga-muga didoakeun sadayana nu hadir ti sepuh dugi ka anomna hiji ku Allah sing dipanjangkeun usiana, nu kaduana didoakeun sadaya jamaah nu hadir ku Allah sing disehatkeun lahir sehat badana sehat lahir sehat oge barayana. Sehat lahir sehat oge baturna. Oh eta syaha nu nyebut salah wae kade ece teh sanes salah wae ngajawab saleres nama nanging jawaban ece sadayana kurang teliti. Kade sanes lepat ngawaler nanging waleran ibu-ibu sadayana hampir kurang tembus. Biarkan mereka suruh jengkel dulu ya, karena jujur yang ada di depan saya, yang ada di pinggir saya ini adalah orang-orang yang solih, orang-orang yang solihah, jalma-jalma anu muttaqin, nu ngagaduhan ciri
sanaos bari jeung metode dakwah simkuring sapertos kieu tapi jamaah insyaallah teu aya nu jengkel. Jarengkel teu ceuk? Nu pali dieu jengkel teu? Nu di musola jarengkel teu? Oh. Nu palih dia jarengkel teu? Bapak-bapak jarengkel teu? Subhanallah. Berarti leres ieu sadaya jamaah nu hadir teh jamaah anu takwa. Apa sebabnya? Sebab Allah sampaikan di dalam salah satu ayat yang terkandung dalam Al-Qur'anul Karim, surah Ali Imran ayat 134, di antarana ciri jalma anu takwa teh nyaeta jalma hiji anu teu jengkelan, nu kadua teu gede ambek, nu katilu tidak mudah marah, nu kaopat tidak mengumbar amarah, nu kalimatna mampu mengendalikan egois. Subhan. Makanya pada malam ini AA mengajak kepada semuanya ya, karena yakin orang-orang yang bertakwa itu tidak akan lepas dari ujian Allah ya. Orang yang bertakwa itu tidak akan lepas dari cobaan, betul tidak? Makanya mengajak ketika kita diuji oleh Allah kita harus berusaha sabar ya. Kita harus tabah, kita juga harus tawakal ya, betul tidak? Cek suara sahata. Aagim. Punten. Ibu-ibu nu nembe ngawaler aagim punten pisan. Ari ibu-ibu panona syariat. Suara syahat tadi. Eta syanu nyebut pan suara sia. Aduh ya Allah parang sana teu kadenge meureun. Oh berarti ketika tadi saya tanya jengkel tidak secara lisan jero hatena mah jiga nama gagelan kumaha sia we tad. Subhanallah. Ibu halo. Teu gararaul. Ibu kalau saya bilang halo, ibu mestinya jawab hai. Gaul amat sih. Sok ce, ibu halo. Saya tidak menyangka ya ternyata ibu-ibu walaupun sudah tua sudah kadaluarsa tapi genit-genit ya. Sanaos dua jeung kadaluarsa ge nu penting urang hirup di dunia iman. Subhanallah. Bingah nuhun Kang. Sia tadi nu torok tok tok tok. Ada beda macara ricing wae tadi ge. Bingah amarwata suta bingah anu taya papadana bingah anu kagiri-giri syukur bagja kamayangan. Kunaon pangasim kuring nyarios ayeuna bingah sabab sim kuring. Wengi ayeuna tiasa patepang wajah sareng bapak-bapak anu someah tur raramah amin. Hadir di pangaosan ngaranggo kopeah. Langsung beureum. Muga-mugi iya bapak-bapak nu halaladir anu duduk manis bareng jalma-jalma anu soleh turus solehah didoakeun Pak. Muga-mugi salilah hirup di alam dunia sing pinuh ku barokah.
di luhur panggung simkuring ngariung patepung lawung sareng ibu-ibu nu dikurudung ibu-ibu nu ditariung sanaos geuning katingalina ibu-ibu jiga nu keur bararingung singkade ibu di mana keur bingung ulah nepi ka geuring nangtung ngalang layung komo nepi ka ngelinglung mikiran salaki hayang sarung nah cana naon ke suudon kasalaki Gusti aku tapi jujur simkuring tausiah ayeuna nu bingung mah simkuring ieu simkuring tausiah ayeuna teh saleresna ieu kudu mayun ka mananya sabab ieu simkuring asa dikepung ku jamaah palih katuhu aya palih kenca seur nu dipayun komo kinten-kinten simkuring ceramah kudu kumaha ieu ya Allah saya tadi nu nitah muter ece siap tanggung jawab abi lungsur ti panggung dibawa ka puskesmas aduh ya Allah Mang Haji Mujahidin Akbar Bi Haji Robiah geuning keung ngaji di dieu aya nu wani nitah muter sagala apalagi mending tong datang dak. Kenapa saya mau hadir? Karena yang pertama ini hakikatnya adalah undangan Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama kita mengagungkan dan memuliakan nalika kapungkur dilahirkeuna dibabarkeuna jungjunan urang sadayana hamba yang paling istimewa kakasih Allah jenengana Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaihi wa ala alihi. Nu kaduana abi kersa hadir ka dieu teh kusabab syariat pangulemna sadaya panitia. Wabil khusus pangersa ketua panitia Al Mukarrom Kiai Haji Cece. Tah kitu bener amina supaya Kang Ustad Cece teh sing buru dipanggil kuno kawasa. Katana suci. Sanu nyebut innalillahi tadi. Iya can beres cerita. Amin. Termasuk warga Pancawati tikawit Bapak Lurah Haji engkos kosasi dugi ka RT sepuh dugi ka anom pameget dugi ka istri sadayana ikhlas wengi ayeuna didoakeun ku simkuring muga-muga tahun 2002 hiji sing mararangkat kabeh katana suci. Berarti jelas tah Pak Haji engkos di Pancawati tahun 2002 hiji ieu bakal sepi. Eueuh jelema hiji-hiji acan. Kapan mararangkat kabeh ka ditu. Subha alus lurah daek hadir di pengajian, alus calon lurah daek hadir di pengawasan. Itu merupakan salah satu nilai positif. Tah lurah nu disebut alus teh mun aya pengajian hadir, di mana wargana hajatan hadir, di mana wargana aya nu maot eta lurah milu. Kadieu nu nyebut milu maot kadieu. Milu hadir. Banyak milu maot. Mudah-mudahan pesta demokrasi akan dilaksanakan di Pancawati ku Allah sing dijaga, dipelihara kenging panang tayungan Allah sehingga warga masyarakat Pancawati jadi masyarakat anu sakinah. Apal sakinah? Naon? Ya Allah Gusti. Saya tadi nu ngajawab sakinah syari jeung aki-aki ngeunah. Hatu nyambung euy ngaji teh. Ngo jadi cek urang dieu mah nu disebut warga sakinah teh syari jeung aki-aki ngeunah. Oh. Ini mah perlu saya luruskan ya. Sakinah teh berarti warga urang Pancawati teh walaupun beda pilihan, walaupun beda dukungan, tapi wargana sadayana runtut raut sauyunan. Rumah tanggana wargana rupa-rupa ku kabagjaan. Tah kitu mending nyebut
ulah ada salah lagi salah rumah tangga warga nate sadayana harum. Jadi percontohan buat desa yang lain. Silih asah silih aman nyaman damai tentram tertib kondusif tarasok papa sea. Setuju saya ngomong kieu? Wios. Teraskeun. Halo Bu. Halo. Hai. Halo. Hai. Narurut we gini kan. Saya ngajar di PAUD. Nya sami ieu ge sadayana peserta PAUD. Pendidikan anak usia doyok. Nyadapan geus karolot. Sanaos kolot nu penting istiqomah. Subhanallah. Luar biasa. Ieu jamaah anu halaladir atingali kusim kuring di luhur panggung yen urang Pancawati sadayana jelas raresep hadir di pengajian, raresep hadir duduk bareng manis jalma-jalma nu soleh tur solehah di pangaosan. Katingali hiji luar biasa Kiai, ieu jamaah sakieu seueurna da seueurna ge ngan sakieu-kieuna. Nu kadua urang Pancawati mah guyub, nu katiluna hempak merbayaksa, nu kaopatna komplit. Urang dieu mah hadir di pangaosan teh sadayana kombinasi. Aya kolot, aya bujangan cek. Aya sepuh, aya aki-aki. Sadayana karumpul di dieu muga-mugi aku Allah jaga di akhirat sing dikumpulkeun deui di lebet surgana Allah atas dasar ridona Allah, rahmatna Allah, tur limpahan syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Pantak hapunten Dawidi kasadaya al-mukarrom al-mukarromah, tokoh agama, tokoh masyarakat, alim ulama, kiai ajengan asatidah. Wabil khusus al-mukarram Kiai Haji Adim, wabil khusus al-mukarram Kiai Haji Marhim, wabil khusus al-mukarram Kiai Haji pun sepuh Haji Huzaimin Tiwalahar, sarang alim ulama nu sanes nu hapunten teu tiasa disebat jenengan hiji-hijina. Tiga kantun al-mukarram Kiai Haji tu bagus. Nadawidi kasadayana simkuring sapara kanca tidak wah dan nada nu kahiji ngadugikeun silaturahmi ka urang Pancawati sabab simkuring sering sabab simkuring mineng diulam ngaos ka Pancawati nu hadir baheula ieu ayeuna oge engkege di surga ngariung deui jeung amin ya Allah ya Rabbal ditampi muga-mugi aku jalanan silaturahmi urang sadayana ku Allah sing dipaparinan tambih-tambih umur, barokah rizki, sehat lahir batin. Kadua sejasim kuring sapara kanca tibobos legon kulon pamanukan nu arah ka pondok balik. Apal bobos? Naon ari bobos teh? Ya Allah. Syaitan nu nyebut hitut. Oh jadi cek urang dia mah bobos teh. Ya Allah Gusti. Berarti ieu jelas ya upami bobos hitut cek urang dieu mubalek nu ceramah ayeuna berarti mubalek. Ah bener yakin ke ngaji di dieu euy. Aja di wararanian kieu geuning urang di ayeuna nya. Lain mani transparan kieu nyebut mubalek hitut. Ari hitut teh
Wio sim kuring asal bau ulah ma. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Eta nu kadua sim kuring ngadugikeun siadah doa nu hade kangge sadayana jamaah nu halaladir. Mugi Gusti ieu jalma anu soleh, ieu jalma nu solehah anu andeprok nu calik nu di musola nu di bumi sadayana nu hadir sami linggih. Muga-mugi aku Gusti sing dipaparinan panjang yuswa warijeng hade amal ibadahna. Mugi Gusti maparinan sehat lahir tumekaning batinna. Mugi Gusti maparinan rizki anu cukup kanggo ibadahna. Mugi Gusti ngaleungitkeun sagala macam panyawat lahir panyawat batinna. Mugi Gusti maparinan hasil maksud kanu hadir sadayana. Nu kagenepna muga-mugi Gusti sing maparinan anak incu keturunan ahli waris istri caroge kulawargana anu solih tur solihah. Mugi Gusti ieu jamaah anu aladir ku Gusti sing dilancar tur dimudahkeun sagala urusana. Nalika maut muga-mugi urang sing dina kayaan maut nu husnul khotimah. Dilebet kubur ulah sampai jadi fitnah hirup ulah sampai jadi fitnah maut. Di akhirat urang sadayana kumpul deui di lebet surgana Gusti. Keur mah jengkel bedi itu mah kesel pisan numbuhan. Ikhlas naon margina eueuh nu torok tok-tok ayeuna mah. Sabab sim kuring masuk resep ngadoakeun hade ka jamaah teh. Naon margina? Salah satu senjata jalma nu iman teh di mana urang silih duakeun anu jamaah sadayana didoakeun ku abdi ge nyuhunkeun didoakeun hade ku sadaya jamaah. Naon margina ad-du'a silahul mukminin tuh ari ngadoa teh salah saji senjatana jalma-jalma anu iman. Tapi punten ya Pak Lurah, Pak calon lurah, ibu-ibu nu paling kenca nu di tengah nu di musola eueuh geuning katingalina mani jelas pisan ku sim kuring di lur panggungnya. Ya yakin katingalina jelas kece teh ayeuna keur bararutuh pisan kanu doa. Ieu kumaha ieu teh? Ece punten ari abdi tadi ngabahas masalah bab doa apa duit? Kenapa ibu malah terkontaminasi dengan duit? Apa emang ibu-ibu teh keur bararutuh? Oh gitu butuh duit kangge subhanallah. Aya nu ngajawab kangge mayar hutang be dieu, aya nu ngajawab kangge ibadah sae, adisa nu ngajawab kangge mayar Bang Emok aya di dieu. Oh Bang Emok teh nu kieu sanes ceu punten nya, Pancasila satu ketuhanan yang Maha Esa, nepi ka keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tuluy tos eta teh babarengan aku berjanji. Nu kitu teh lain. Sok cerek nyebut Ustaz Wali ge jigana sarwana meureun. Aduh ya Allah, mudah-mudahan atuh anu rariet ku hutang segera lalunas hutangna. Tuh da beda amina oge tarari. Hoyong lunas hutang cek. Sing tarik hoyong lunas hutang. Tahu solusinya? Ada di saya. 2015 saya meluncurkan program cara cepat melunasi hutang. 2017 Desa Bobos terbebas semua dari hutang. Tidak ada satupun yang memiliki hutang karena mengikuti program yang saya luncurkan. Mau tahu program saya? Bayar. Itu program yang saya luncurkan. Aya ibu-ibu nu jengkel mereupan ka abdi euy. Aduh. Terkadang urang masuk krieu cep mumet cep pusing tujuh keliling mikiran loba hutang. Pernahkah kita berpikir semasa hidup kita tentang hutang-hutang kita?
dari nikmat dan fasilitas yang sudah Allah berikan, kemudian kita terima sampai saat ini. Halo, halo, halo. Nah, mantak sim kuring ajak, mari kita hidup di dunia itu harus menjadi manusia yang pandai bersujud. Kasaha saya urang teh kudu loba syukur. Subhan dua teh anu katiluna hapunten ka para alim ulama kiai ajengan dan semua jamaah yang hadir, tolong malam ini jangan pernah beranggapan Ustaz Holil teh hebatnya, Ustaz Holil teh supernya, Ustaz Holil teh sampurnanya. Jangan, sabab super jeung sampurna teh ya kumaha ieu ngaji ka udud-udud ieu teh. Hanya Allah yang maha sempurna. Urang Pancawati aya nu maotna hayang sampurna aya. Beda euy, aya nu ngajawab abdi mah maotna hayang samsu. Nu sampurna teh amal ibadahna ditarima, amin. Iman Islamna kabantun, amin. Dosa kasalahan kahilapana dihampu. Mantak hapunten ka urang Pancawati nu balalageur. Amin. Didoakeun bageur, amin. Aya nu ngajawab euy obat, aya nu ngajawab aya. Aya kang tadi sing kade ieu mah etang-etang sim kuring sumping ka dieu teh berbagi sedikit ibu bapak bakal nampi sakedik ilmu ti Ustaz Khalil. Tah Ustaz Khalil mah yakin uwi di dieu teh bakal menang amal. Geus udon ieu mah ngajina euy. Ini kenapa jadi menjurus ke urusan amplop sih? Ya Allah Gusti, tolong akang ibu jangan bilang-bilang urusan amplop. Saya jauh-jauh tadi pagi saya ceramah di Cibarusah, kemudian saya harus pindah ke daerah Babelan. Tadi teh nu katilu mangkani hiji deui ce. Kayak jam 3 memeh subuh abdi dipaksa kudu naik di Ciranjang. Pidoana ti sadayana. Oh nama kayak rame. Ciranjang Cianjur ece. Ari ece maksudnya kemana ya? Tuh, beki wararania. Jangan bilang-bilang amplop. Saya ikhlas. Saya datang ke sini, maaf sedikit pun saya tidak pernah mengharapkan amplop. Pak Kiai beki wararania nu bedieu mah. Isinya pun saya tidak butuh, Bu. Eta saya nyebut duitna. Ya iyalah. Umamun isi amplop daun jambu. Nah sudah jangan bilang-bilang urusan amplop. Emang perkara kieu teh ece puntennya Kang Ustad Cece sareng K2B leres komunitas Kopiah Beureum di bawah komandan Bapak Ustad Haji Cece. Maaf Ustad Haji Cece saparakan cati panitia ini urusanna berat ngadongkapkeun Ustad Khalil. Maaf ini perlu saya sampaikan. K2B bakal berurusan dengan mantan presiden Amerika Serikat. Maaf tong gagabah ya. Ieu panitia bakal urusan jeung Obama cek. Apal Obama? Ongkos balik mana? Ibu sih amplop ah. Insyaallah saya ikhlas. Insya Allah. Yuk. Nepi ka mana tadi? Tuh. Ya Allah Gusti, silaturahmi, ziyadah doa, berbagi sedikit ilmu. Usikum wa nafsi bitaqwa. Etang-etang ieu wasiat kangge diri abdi, oge wasiat kangge sadaya na jamaah nu hadir bahwa yang paling terindah, berharga dan mulia
hanya wasiat takwa. Insya. Jadi urang teh kudu taat. Wayahna ka bapak-bapak nu hadir kudu taat ka Gusti, termasuk abdi. Ibu-ibu punten anu statusna istri, nu statusna garwa, nu statusna pamajikan, tah ibu-ibu teh kudu taat ka Allah. Nu kaduana ibu-ibu ge kudu taat ka Rasulullah. Nu katiluna ibu-ibu ge kudu taat ka pamarentah anu adil. Nu kaopatna ibu-ibu ge kudu taat parentah nu jadi salaki. Di mana parentah salaki diridhoi ku Gusti. Tapi upami salaki ece nitah teu bener ka ece, tah salaki ece teh kudu ditolak. Kaharareup nu nyebut ditonjok. Oh geuning urang dieu mah gararala ka salaki sorangan wani nonjok. Nyai salaki nitah teh bener mah wajib ditolak, ece kunaon malah wajib ditonjok. Sebagaimana Allah abadikan di dalam Al-Quran. Tapi saya mohon dengan hormat minta dengan sangat, karena di sini banyak sekali guru besar saya, al-mukarram al-mukarramah, para alim ulama kiai ajangan, dan semua jamaah yang hadir. Mohon ya, kita tidak hanya sekedar duduk manis mendengarkan isi tausiah dari Ustaz Khalil saja. Saya minta semuanya malam ini harus sama-sama kok. Iya rek anu ngajawab mah. Nya geus rek nepi ka subuh rek ieu ya. Harus sama-sama kok koreksi. Tolong koreksi satu, jika saya salah dalam membaca ayat-ayat suci Al-Qur'an. Yang kedua, tolong koreksi saya jika salah dalam menerjemahkan ayat Al-Qur'an. Yang ketiga, tolong koreksi saya jika salah dalam menafsirkan ayat Al-Qur'an. Yang keempat, tolong koreksi saya jika salah dalam menjelaskan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanya kenapa manusiawi? Da Ustaz Khalil juga Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah berikan kesabaran ya Allah. Ya Allah tolong saya ya Allah. Ya Allah tolong Mbak Im ya Allah. Kita menang dirinya tadi yang nyebut tolong Mbak Im. Sabar. Ya. Sabar. Insyaallah. Hampir 50% wengi ayeuna nya rebut sia. Nya masalahnya nyebut sia nanti kami bari popolotot gitu. Ya, Ustaz Khalil juga kumaha euceu we lah. Iya kan, manusia terkadang satu tempatnya khoto, dua nisyan, satu salah, yang kedua terkadang kita tuh tempatnya hilaf. Betul tidak? Ya, sing kencang, betul tidak? Laras teh? Ya apa ya? Enggih boten? Betul. Suara syahada. Kadieu ceuk. Nu nyebut Upin Ipin kadieu ceuk. Kadieu ceuk ningali sirah abdi plontos. Ya bener ya, blok P5 beki wararanian pisan. Ya, tolong koreksi jika salah saya dalam membaca ayat isi Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum
Sadaqallahul adzim. Anane wallahu a'lam bi muradih. Hei jalma-jalma anu ariman, hiji urang teh kudu taat ka Gusti, dua taat ka Rasulullah. Bagi ayeuna urang sasarengan ngamuliakeun nalika dibabarkeun Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sing bisa hiji nyontok segala rupi yang terbaik yang terletak pada diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua, jadikan cerminan. Tilu, kita jadikan figur, kemudian kita sama-sama amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Insya tilu, kudu taat urang ka pamarentah anu adil. Insya Allah status orang sadayana bakal janten jalma-jalma anu muttaqin. Amin. Jalma nu takwa. Apal naon nu disebut takwa? Dijawab kudu diadeup euy. Takwa teh sira botak dibawa cenah. Aduh Gusti. Takwa teh berarti kieu we kahartos cek bahasa Sunda mah kersa ngalaksanakeun sagala naon rupi nu diparentah ku Gusti. Sing tadi kersa ngalaksanakeun sagala naon rupi nu diparentah ku Gusti. Tuluy urang ge kedah mampu nepihan sagala larangan Allah. Saya tadi nu ngajawab larangan nana. Si nana ngalarang naon ka euceuk. Lamun urang ngalaksanakeun parentah Allah, urang ge kudu mampu nebihan naon rupi nu dilarang ku Gusti Allah. Sangkan jaga teh nalika Allah ngabangun surga saluas langit tur bumi kangge umat nya kangge urang. Hei sok we ceuk yang kene ngaladenan mah. Padahal jika nu di musola beres, cara ricing we ditinggalikeun tadi malah silih sikutan. Heuh cicing urang mah geus cicing tong hayang ngajawab ge cicingkeun we antap lo dihareup. Sok dek nyebut cepot ka abdi. Asya kadenge ho geuning juga cepot. Da beki wararanian. Ayo semuanya kembali ke Astagfirullahaladzim. Saya mau tanya, ini acara Maulid Nabi apa acara bukan empat mata? Ata Nabi ece ningali rarai Ustad Holite mirip tuh geuning euy. Ya Allah. Subhanallah. A'udzubillah. Bismillahi alhamdulillah. Sepi geuning euy. Sok sing semangat sing kompak. Tadi kakarak mukodimah ieu ngaji. A'udzubillah. Bismillahi alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah
ولا حول ولا قوة إلا بالله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ودهرنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه اللهم صل وسلم وبارك عليه يا نبي يا رسول الله يا حبيب صلوات أشرق البدر فاختفت منه مثل حسنك ما قط يا أنت شمس أنت نور أنت إكس أنت ميس يا حبيبي يا محمد يا عروس الخير يا مؤيد يا إمام Allah ya Nabi. Semuanya bersolawat. Ya Rasul Allah ya Habib Ishfa' lana arireun maca sholawatna. Ibu baca terus gini sholawat biar saya nanti yang menyampaikan doa biar kita kelak mendapatkan limpahan ti Kanjeng. Yuk. Ishfa' lana اشفع لنا يا حبيب الله.
tahkieu ari teu barengan teh jiga nu babalapan. Ibu-ibu mah geus nepi ka Jakarta, bapak-bapak masih nepi ka Cikarang kene. Kita teu kompak atuh. Sering-sering kita baca dan sampaikan sholawat karena bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Tak baca anu nembe teh ayana di mana? Oh na cari cingnya. Baca anu nembe teh ayana di mana? Dina Al-Qur'an. Tuluy nalika mahalul qiyam ayana di mana? Berjanji. Sami adatna kultur di mana-mana syukuran boga budak nganamian nu jadi anak manawi benten sareng di abi dibobos sebab pami syukuran nganamian putra teh sok puputan marhabaan. Ari di dieu bahasana naon? Sing tarik bahasana naon? Di Pancawati punten pami aya budak kakarak lahir osok marhabaan osok. Tah di Subang mah teu aya budak kakarak lahir marhabaan. Ya Allah Gusti. Ari ece calager. Nya nuhun atuh hari calalager mah ieu kakarak ngadenge Pak Haji Adim yeuh. Hebatnya orang Pancawati teh aya budak kakarak lahir marhaban. Di abi mah budak kakarak lahir teh dinamian tuluy di marhaba. Tanya kenapa? Karena itu adalah satu pendidikan awal buat anak-anak kita agar telinganya mendengar kalimat-kalimat toy, lafad al, lafad rasulullah. Kan ketika lahir diadanin telinga kanan, dikomatin telinga kiri. Untuk apa maksudnya? Pertama kali ketika dia mengenal dunia fana, yang terdengar adalah kalimat-kalimat yang baik. Betul tidak? Mau balik lagi syakarat ce. Ya Allah. Ya. Hiji jalma hilap poho itulah manu tilu kali tah balurah wa nah alhamdulillah cek mana kadieu sotem cager wa nah oh tutut ai bedi mah teh nyambung aing ngaji ka tutut-tutut tuh lain tutut seblak cenah aduh kumaha Bu hiji hiji simkuring ngajak tina raraga memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuk urang tetap kokoh kuat iman ngaronjatkeun takwa insya Allah. Maaf saya belum sempat membaca tema ya maulid dengan memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belajarlah peduli terhadap sesama, luar biasa. Jadi
Jangan kau sibukkan dirimu dengan kepentingan diri sendiri dan duniawi. Hebat ya materi teh. Hebat tema teh ya. Tepuk tangan dong buat panitia. Menang di mana? Terima kasih Kang Ustaz dari CC, luar biasa. Oke, nanti kita bahas tema ini ya. Abdi ngajak hiji usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum. Karena itu yang paling terpenting, ngajak ka umat mah supaya tetap jadi jalma-jalma anu takwa. Leres. 2, belum apa-apa. Saya ngaji belum 40 menit tapi jamaah hampir sudah lupa. Hilap, poho, teu ingat, teu emut, teu Oh iya teh areling. Oh sarwana. Kira-kira si teh kumaha teh nyebut sarwana teh oh jeung abdi teh eling gitu. Tah ieu teh kumaha teh? Lamun ngaji jamaahna teu eling, mubaligna disebut sarwana teu eling, ya sudah. Tema ini kita kesampingkan. Judul pengajian ayeuna nyaeta ya Allah, naudzubillah min naudzubillah min nah make jeung teh eling kade urang teh kudu loba ilmu tarawasan mah ka Ustaz Cece abdi uwi dipegat ku ibu-ibu di jalan gini Ustaz wae teh ayeuna mah beuki pijengkeleun ya. Takwa. 2 tadi sudah mulai hilapkan, ya itu namanya manusia. Insan hoto, nisyan, salah, lupa. Tapi mudah-mudahan kesalahan, kehilapan, dosa kita tidak disengaja. Ulah sampai dosa hilap kesalahan teh dipigawe malah disengaja. Naudzubillahi min. Mantak hapunten kasadayana di mana orang hirup loba dosa, loba salah, loba hilap, tak urang teh kudu buru-buru taat. Tong silih teungeul aja. Kudu buru-buru tobat. Apaan jelas Allah ngabadikeun dina Al-Qur'an. Pek geura buka dina Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 133. Naon cenah? Sing tarik. Sok baca. Ustadz wae nu maca. Oh gitu. Iraha. Oh. Nuhun deui ya. Nya ka mana we pokona mah penting mah anggeus. Abdi nu kudu maca, Bu. Nya iraha. Oh, kudu wae tah. Teu meunang henteu. Tah. Pak Lurah. Ini Lurah Haji Gos harus tahu ini. Urang Pancawati mah kamu balik wae ge nitah. Abios atuh abdi nu maca. Geuning abdi nu kudu maca. Ka dieu nu nyebut apan dibayar. Ah bener imah keung ngaji teh euy. Ieu blok wedi mah warna ranian pisan ya. Ye ibu-ibu rombongan ti mana, Cek? Aduh ya Allah Gusti. Wah apan dibayar. Kan sudah bilang ikhlas. Yo. Allah meningakeun. Cak Allah kieu mun urang hirup di dunia pernah seueur do pernah migawe ma buru-buru tok menta hampura ka Gusti. Mudah-mudahan dihampura dosa kasalahan urang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin.
Sadaqallahul azim. Ma'nani wallahu a'lam bimuradi. Rumaos dosa, rumaos salah, rumaos silap, buru-buru saur Allah pentapang hampurana Gusti ku cara tobat. Ibu bapak punten bade naros sakedik apal naon nu disebut tobat? Asya dong jangan ngajawab bareng cicing apal nanu disebut tobat apal teh tak kitu tak tadi teh jawab teu beh tereh wios ka abdi ngadugikeun tobat teh kieu we supados kartos urang Sunda yang namanya tobat teh kieu cek urang Sunda mah Gusti geuning abdi teh hirup di alam dunia teh rumaos seueur pisan dosa seueur pisan kasalan seueur pisan kahilapan tah ayeuna mah Gusti abdi janji moal deui migawe do akur. Nah lamun jare wong Jawa bahasane ku pasti ana bedane. Bahasa Jawa maring bahasa Sunda maring bahasa Jakarta ku pasti ada bedane. Lamau mah tobat jare wong Sunda, saniki mah tobat jare wong Jawa. Priwen tobat jare wong Jawa? Tobat jare wong Jawa berarti Allah saniki kula beli bakal maning-maning menggawe dosa. Ieu teh ngalartin. Orang Jakarta bilang yang namanya tobat, aku berjanji bagas kadinya diwae tidak akan mengulangi perbuatan dosa, kesalahan, kehilapan yang pernah aku lakukan. Beda di bahasa tobat. Ketika kita selesai sholat, duduk, manis, zikir, wirid, emut, eling, inget ka Gusti yen rumasa hirup loba do ku sering ku mineng ngaoskeun kalimat istighfar. Ayo mari kita istighfar sama-sama. 1 2 3. Gila. Ieu ka kupingna asa teu kompak ya. Anu dipayun bapak-bapak menggunakan syair dan nadom indah syahdu. Tapi tadi aya nu kieu astagfirullahaladzim aya tah ka kuping ku abdi ya aya di nu kieu istighfar ayo sok sing kararompak tah eta teh kompak namina yo astagfirullah semuanya beristighfar biar diampuni dosanya minal Rabbi zidna wa wafiqna dulu ikut malam ini baca istighfar kedengarannya seperti timbul dan tenggelam. Bait ketilu hampir tenggelam semuanya. Nu apal ngan 8 urang. Itu emang teu apal apa memang poho itu? Wa wahab na rizqon wa. Nah, dari kalimat itu tadi hampir lupa ya. Angges ku rombongan kopiah beureum mah. Angges. Rumah sate apal tapi angges. Watub alaina angges. Sok supaya apal. Wa wahabna rizqon wa. Nah, itu bait yang ketiga ya. Rabbi zidna nafi'a
wa amalan makbu nu katilu ya wa wahab narizqon wa si'a wa tub. Allahumma ighfir lana ya Ghaffar. Amin. Didoakeun ieu nu hadir termasuk sim kuring sapara kanca sing dihampura dosana ku Allah sabab Allah itu Maha Pengam. Ighfir lana ya Ghafuril Ghaffar. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Nah itu bahasa tobat orang. Sering-sering kita baca istighfar ya. Insya. Beda dari bahasa tobat cek dalang. Kumaha? Tobat. Cek dalang. Tapi beda deh cek penyanyi dangdut senior Indonesia. Kumaha cek penyanyi dangdut tobat teh kieu jerah berdosa jerah Astagfirullahaladzim. Giliran istighfar mah timbul tenggelam. Giliran lagu dangdut langsung disantok habis-habisan. Ya Allah. Subhanallah. Zikir. Wala haula hiji tak dua tobat jalma nu takwa untung jalma nu teu takwa buntung. Kartos si tadi kartos sadayana cekap pangaosan dugi ka di dieu sabab nu hadir tos kahartos sadayana. Aduh, upami atos wae kumaha ceuk. Sok ngomong deui tong dibayar. Ya Allah, Gusti Ragu. Jalma nu takwa teh bakal untung ceuk. Aya ayatna Ustaz? Aya. Di mana? Al-Qur'an. Baca, bangga. Iraha ayeuna ha ibu bapak mah kupingkeun we wias abi nu nanya abi nu ngajawab. Da geus ti karere ngajawab sih. Sieun salah. Bismillahirrahmanirrahim. Innalil muttaqina mafaza. Shadaqallahul adzim. Ma'nana wallahu a'lam bimuradi. Saestuna jalma nu takwa nalika hirup di dunia di akhirat bakal Faza fauzan azima, keuntungan agen nu luar biasa ageng na mantak nu pangmulyana di hadapan Allah hanyalah kita yang paling bertakwa. Buka di Al-Qur'an surah Al-Hujurat ayat 13. Punten koreksi bilih lepat di tengah ayat kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Inna akramakum indallahi atqakum.
kum sadaqallahul adzim maknana wallahu alam bi muradih saestuna nu pangmulyana di hadapan Allah nyaeta jalma nu takwakna. Rasul menyampaikan mempertegas dalam sebuah hadisnya, innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah teu mandang jasad urang, Allah teu mandang rupa Allah teu mandang pangkat Allah teu mandang jabatan Allah teu mandang kedudukan Allah teu mandang beungharna Allah teu mandang miskina nu dipandang ku Gusti Allah mah hatena anu beramal ibadahna anu tapi upami di Pancawati aya pejabat nu gaduh pangkat nu gaduh kedudukan kersa ibadah istiqomah ka Gusti Allah berarti pangkat jabatan kedudukanna dicandak takwa nu beungharna bere dermawa hartana selalu dibelanjakan di jalan naon margina sabab harta teh eta ti Allah. Harta teh titipan. Setiap perkara titipan suatu saat pasti akan diambil kembali oleh pemiliknya, betul tidak? Sanajan harta urang lubak libuk loba nudi. Oh, loba nudi duruk. Bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah. Imah sawah legok pamajikan. Ayo opat jawaban ya. Ayo ngajawab montok nuhun Pak. Nu ngajawab denok nuhun Pak. Nu ngajawab medok nuhun Pak. Punten tadi sa nu ngajawab pamajikan dekok. Bakal aya balitungan kejaga di akhirat payuneun pengadilan. Tuh daya nu nyebut pengadilan agama sagala geura. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Jasad orang bakal jadi bilatungan mun hidup dalam dunia teh jadi jalma nu takwa. Halo. Tapi di mana orang dibere beunghar ayeuna sodako infak jariah sakadap deui gelar sorban bade marasihan ikhlas ridha sing diganti hartana ku Allah miliaran rupiah. Nutos Jombang peringatan hari besar Islam ayeuna di bawah komando pasukan K2B termasuk sadaya jamaah istri pameget sadayana urang dieu anu ngamakmurkeun mushola mengagungkan dan memuliakan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga sing digampilkeun segala rupina ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Kadek jadi nu beunghar tong sombong tong bedegong tong adiguna tong takabur jadi nu miskin komo tong bedegong naon dipakeun bedegong kadek ya urang mah hirup di alam dunia teu bisa sombong bedegong adiguna dulur da abdi apal pisan ka urang Pancawati ku sering ngaos di dieu punten Palurah Jingkos apal abdi mah ka urang Pancawati tibang urang Pancawati gerak sapopoe ngedar sangu tina beas geus bersih diisikan naik kana asipan sorseuna tina luhureun kompor tah naon nu rek dipake bedegong ku urang tibang urang dieu sapopoe ngadar sangu tina piring oh urang dia ngadar sangu tina beas asa teu nyambungnya ngadar sangu mah tina luhur kursi oh jadi urang dia ngadar sangu dina luhur piring. Jadi meureun piring dihandap dulu iku urang didiukan tah eta sangu rek dicomot palabah manana da piring lagi aya handapkeun urang ai ece calager nya nuhun atuh ya bilih lurahna teh apa yuk jadi orang kaya jangan merasa bangga jadi orang miskin jangan pernah berkecil hati nu beunghar berehan dermawan orang miskin tetap istiqomah ibadah ka Gusti ngabdikeun diri sadayana ka Gusti. Hidupnya tidak pernah putus hidupnya tidak pernah putus hara, hidupnya tidak pernah putus cita-cita,
sabab yakin cita-cita asa harapan orang nalika hirup di alam dunia anu mungkin jaga bakal muli ka jati mulang ka asal akhirat kasebut na jaga muga-mugia ku istiqomah ngaronjatkeun iman ka taqwa urang sadayana sing janten cukang lantaran tur hakikatna izin ridha Allah salamet dunia salamet akhirat amin ya Allah ya Rabbal tah jadi nu beunghar teh kudu kudu bere kita harus peduli terhadap sesak bantu kaum doa santuni yatim piatu bantu aki-aki metik nini metik aki-aki nu geus teu boga huntu nini nu geus teu boga huntu eta teh nini aki-aki tak urang ge bakal kitu tah gitu tah gitu tah. Nah, dulu waktu kita lahir semasa bayi aya gigian aya huntuan. Nah, ketika kita sudah tua guys aki-aki di atas 90 tahun bahkan 80 tahun sudah mulai satu persatu hilang, betul tidak? Hilang dari tempat persemaian. Halo. Nah, iya kabahasnya. Belajar peduli terhadap sesama. Di dieu seueur anu du apa? Seueur nu lemah bantu. Kang? Oh bade gelar sorban. Engke deui pas shalawat. Kayak abi ngahaluan heula. Nya da abi ge sami nuju usaha. Ini yang pertama dulu tuh, belajarlah peduli terhadap sesama. Doa apa nu lemah aki-aki nini geus ripuh kita bantu. Yatim piatu di sekitar kita santuni. Yang mudah-mudahan kelak bersama Rasulullah ketika kita menyantuni yatim dan piatu bersama-sama menjadi penghuni surganya di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Aman. Amin. Aman. Amin. Aman. Amin. Aman surga. Aminan. Amin. Ya kan Rasul menyampaikan dalam surah An-Nahl wa kafilul yatim bil jannah. Subhanallah. Tak sapertos kieu ge urang teh peduli rek ngagungkeun Kanjeng Nabi nalika dibabarkeunna. Tuh, urang sedekah jariah infak kewajiban zakat dikeluarkeun ikhlas la tubtilu shadaqatikum bil manni wal ada insya. Ketika sempat tetap kekeh sedekah, ketika sempat tetap kekeh sedekah insya. Yuk jadi orang kaya jangan merasa bangga, jadi orang miskin jangan pernah berkecil hati. Yang penting orang hidup di alam dunia jadi jalma anu takwa. Amin.
Subhanallah, Mang Haji Mujahidin Akbar di Haji Robiah, Kang Haji Adim, jujur ya, saya nggak tahu kemarin malam mimpi apa, sehingga malam ini saya ceramah lagi di sini. Saya mengalami kesedihan dan saya mengalami sedikit gembira. Kenapa saya bilang gembira? Karena dari sekian banyak jamaah yang hadir, ada yang sudi untuk bertepuk tangan, itu pun cuma 10 orang. Yang kedua, saya sedih. Ya Allah, eta sana nyebut unu nyawer. Betul Pak. Subhanallah. Ibu terpesona ya, terkesima ya. Suara saya masih bagus Bu. Nuhun atuh. Nih. Lihat. Nah. Nanti saja ibu bapak kalau mau nyawer, kalau mau sedekah di acara gelar sorban saja. Saya mah gak usah ya. Gak usah nanti, tapi nanti buat itu aja, buat kepentingan mushola ya. Insyaallah kami ikhlas deh. Oh juga numeran mut atuh, bias gue biasa weh. Si Alam naik aja, kalem aja. Nah, buta tuli Syanu buta. Nuhun deui ya. Haji Adim request buta tuli. Ada yang mau request lagi? Keramas. Oh nya keramat. Naon deui? Oh istri solehah. Naon deui? Oh sebujur bangkai. Oh jadi opat. Kumargi laguna seueur teuing. Tetek sih begitu hiji acan sana. Nanti Bu, saya kupas dulu materinya, nyambung gak dengan lagunya, kan begitu. Saya kan bahas masalah takwa, nyambung kan lagunya. Biar aku abdi ngabahas masalah takwa, lagu nu muncul Dayuni, Ayang-ayang, Laki dari Rabi, tah mundur alon-alon, aya dinu anyar ayeuna kecewa. Anu lagu dijaki gini, kula ngenteni balik sing luar negeri ngupai janji sing hidup nang apa tinggal alartieun lain orang Jawa sih. Ya kembali ke peduli terhadap sesama. Siap? Yuk, bil manni wal ada. Sedekah, infak, jariah, zakat, tong sok hayang kadenge kuba baraya. Tong sok hayang kapuji kuba balarea. Ece kunan melototan. Yang kedua, jangan kau sibukkan dirimu dengan kepentingan diri sendiri dan duniawi. Satu kekhawatiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati samanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Kartos deh maksudnya. Makanya mau saya kupas. Kekhawatiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap umat-umatnya ketika umatnya geus resep kana 5 perkara, poho kana 5 perkara. Hiji, loba umat nu resep ka dunia terkadang poho ka halo loba umat aya umat nu resep ka dunia kadang-kadang poho ka loba umat aya umat anu resep kana hirup poho ka
loba umat aya umat anu resep kana bangunan istana megah berbintang, tapi kadang-kadang poho bangunan terakhir tempat kita nanti bersemayam. Halo loba jelema loba umat kekhawatiran Rasul resep ka harta tapi poho ka amal. Ini loh materi yang kedua, jangan kau sibukkan dirimu dengan kepentingan diri sendiri dan duniawi. Halo dunia siar akhirat. Ya nyambung teh ya. Ya materi abdi nyambung teh. Aya deui umat anu resep ka makhluk, kadang-kadang poho ka holik. Apa? Oh, poho ka holil. Hiji tah. Resep ka dunia poho ka resep hirup poho maut, resep harta poho amal, resep ngabangun istana poho kabangunan anu sameter sateng kubu urang bakal maut moal, urang dia berade maut moal, mangga anu bade ieu teh bade teh bakal pasti iraha sok nyebut ustad heula yakin bakal maut ka kubur sorangan tarame-rame cocok poek apa caat punten nu ngajawab poek eueuh tos sabaraha kali ngalaman di kubur hebat bener orang dia apal ka jero kubur poek cenah mudah-mudahan sing cararaan sapertos caangna siang hari ketika ada mata, malam hari tanggal 14 bulan Pur ayeuna lam la'allakum tashkurun. Urang teh kudu loba syukur ayeuna mah geus canggih dina kain poek teh gampang mun hayang maca Quran teh pencetet bray caang ku Quran katingali kabaca moal. Eling-eling urang Pancawati emut keneh baheula di dieu belajar ngaji nganggo naon? Subhanallah. Palurah hajing tos hebat urang Pancawati. Abdi mah Bu di Subang baheula belajar ngaji teh nganggo Al-Qur'an. Oh geuning eueuh mah baheula belajar ngaji make cempor. Eta mah alat. Gejar rengkel deui wae. Ya anggeuskeun tereh materi yang di tema sudah saya kupas walaupun singkat, padat, akurat. Nu penting nu hadir balik di dieu mawa ilmu nu manfaat eueuh. Tah kieu aing ngaji geus beuki penting. Oh balik ngaji ngarep-ngarep berkat. Insya Allah. Insya tilu iji takwa, dua tong migawe dosa, tinggalkan fahsya'i wal mungkar. Tilu mari kita tetap sampaikan sholawat atas baginda Nabi besar Muhammad. Ya sambil bersolawat sambil kita bersedekah. Siap? Ikhlas lillahi ta'ala. Mangga pasukan Tubi. Oh Katube abina tadi. Oh Katubi sianu salah. Oh hebatnya urang dia wani nyalah gede. Katube mangga keliling. Ini kepentingan untuk pemanfaatan musola supaya musola urang teh makmur. Saya nyebut musola maju. Ibu maafnya ini musola nggak usah maju Bu. Ya musola maju ribut jeung iman nu dihareup cek. Cukup di sini saja musola, nu penting makmur, nu penting ramai kudu salat berjamaah. Ya punten abi bade naros ya mududan unggal tahun Rajab unggal tahun Muharraman halal bihalal, pengajian-pengajian yang lain rotinan. Saya mau nanya, ieu musola ieu salat berjamaah tiap waktuna pinuh? Jangan tanya Ustaz. Pancawati. Oh rek sanu ngalawan. Pancawati mah musola nage pinuh, salat berjamaah nage nepi ka luar-luar.
heuh di jero hiji di luar hiji. Duka di luar mah duka ngadon, nu dagang duka kumaha eta teh. Tapi insya Allah musola kita selalu makmur, selalu ramai dengan orang yang sholat berjamaah. Insya wayah nasing sabar antosan nila sakedar kayak orang bahasa. Aduh kira ada nyiksa cenah kiai teh geus nangtung tita diuk geus diuk tita nangtung. Saya kupas dulu ya. Nih musola pemanfaatan nanti hasil sedekahnya artos ibu nanti dimanfaatkan untuk kemakmuran musola nu umat kudu diisian ku eta bener. Alhamdulillah ada kepagi ayeuna mah euy nya so matak sim kuring ngajak ya. Rasul juga kan menganjurkan sholat berjamaah. Bapak-bapak anak lalakina giring jiwing ramekeun musola makmurkan musola, betul tidak? Nah matak sim kuring ngajak sok ka anak urang ti didik ti bina ti leutik sing tarik ti leutik ulah geus kolot ka karah ka masjid aya di dieu geus kolot ka karah ka masjid aya tah cek urang dia alus apa goreng. Terima kasih anu ngaluskeun, terima kasih ulah sok goreng ka batur cek abdi mah alus keneh geus kolot ka karah ka masjid tapi deui alus kuduna mah punten urang dia aya saumur hidup can pernah ke masjid aya begitu paeh dibawa ke masjid aya alus apa goreng tak gitu alus kan beh daripada paeh ngambang di laut udah nyolatan ulah sok goreng batur leres deh nu leuwih alus ti leutik subhanallah di dieu pamit tiap waktu aya nu adan aya nu ngarencangan. Tapi terkadang musola alus, masjid alus, nu nabu bedug eta anu adan, pujian, anu qomat, nu ngimaman, nu wiridan, nu ngadoa, nu balik di ka imah, di imah ka musola deui, nabu bedug deui, adan deui, pujian deui. Berarti si eta hidup di dunia ngan sorangan. Ayo temanin, ramaikan, makmurkan, pinuhan tah musola masjid, salat berjamaah insya nu adan subuh budak mora apa aki-aki cocok jirada aku di subang ge di abdi aya langganan aki-aki metik teu boga huntu rek kumaha laguna sadu rek kumaha intonasina jelas aki-aki pabeulit antara bibir luhur jeung bibir handap oh jadi takbiran gini apa geus pikun teh pujian aki-aki teh Allahumma syani mana tetangga musola begitu lali ibrawe sholawatan 20 kali eta aki-aki ningali ka peker sugan aya nu rek ngamabung can aya nu datang keneh wae ganti pemujian teh Rabbana ya Rabbana 20 kali Rabbana ya Rabbana eta aki-aki ningali can aya nu datang keneh wae. Akhirna sebulan kemudian eta aki-aki jadi meupeuis keuya kusabab didago-dago wae nu ngabaturan akhirna rada jengkel pepujian sholawat rada leungit robana rada leungit pepujian dar ngadadak sakala jadi dirobah nabeug bedug sendiri adan aku pupujian komat punsen ngimaman aku wiridan aku ngadoa aku pulang punsen. Berarti bener eta aki-aki hidup di dunia sorangan wae. Ayo temenin biar banyak yang sholat 27 derajat. Bapak-bapak halo.
Nu hadir ayeuna Pak Kiai luar biasa ya bapak-bapak kirang langkung ayalah 200 mah. Pertanyaannya subuh nepi sakieu malnya nu ayeuna we. Oh, kakuping paling ge opat siki. Berarti nu sholat berjamaah siki. Lain jalma pengen aki-aki eta keukeunya sosorangan. Ayo kita temenin Bu Bapak, jangan lihat status beda jelema kekara seumur hidup kekara kamu sholat. Hujan wangi deui tetangga uing kekara naik kamu sholat balik kanan deui ceu eta teh teu tulus rek kamu sholat teh. Jangan pandang status pada budak rek pada budak mabok rek tobat diusir, jangan. Ai budak balik mabok rek tobat gak apa-apa rangkul gebeg tadi cai di tempat wudu. Ieu mah pada budak dalag-dalag dilingdeuk budak mara teh balik beureun malam minggu. Kaler mana kaler? Geus puguh manehna teh jeung hareup ngaler. Aduh, uing hirup loba maksiat wae. Doraka wae dosa we ahaina barek tobat ah. Datang kamu sholat. Begitu rek asup aya merbot rek kemana maneh? Mang punten ari ieu mushola mang. Naon sia teh hidang? Punten mang punten emang da uing marada teu eling. Mangari mushola ieu aya tempat sholatan mang. Oh dasar jelema mabok. Nanyakeun mushola tempat sholatan teu cenah anya aya teh hidang. Punten mang tong ngambek atuh mang ya biasa we mang uing teh mang kieu ya mang caritana teh mang ieu nya uing teh pan dirup teh loba dosa mang ayeuna rek tobat mang rek salat ka mushola kela salat naon sia ayeuna naon si mang subuh nya meureun eta pan uing teu eling kela sia memang asup ka mushola rek nanya lah cek maneh salat subuh sabaraha rakaat aya 12 pan mang jadi usir ku merebot teh balik sia biraku salat subuh 12 rakaat baliknya balik mang uing mah diusirnya balik di gerbang amprok jeung ustad kabeneran ayu amprok jeung ustad tad punten rek ka mana tad kamu salat Kang arek naon tad anya salat atuh Kang aduh punten tad uing tadi diusir euy ku si itu tuh ari cek ustad ieu mah salat subuh teh sabaraha rakaat sih aya 2 Kang balik tad balik uing bae ge 12 rakaat kita balik astagfirullahaladzim disangkan meureun salat subuh teh 18 rakaat. Jangan pernah melihat status rupa jasad manusia mun rek tobat rek salat rangkul bebeskeun kamu salat. Setuju? Saya sangat tidak setuju. Karunya atuh jelema dibebeskeun kamu salat. Lebetkeun kamu salat, ajak salat berjamaah. Teu bisa wudu, ajarkeun. Halo. Saumur hirup kakara kamu sholat langsung sholat teu wudu heula kajeun. Heuh apaan can ngarti. Begitu selesai sholat, yuk dirangkul. Punten Kang ya, mungkin mah upami bade netepan teh, yuk urang dijajabkeun. Ka mana? Ka tempat wudu Kang. Rek naon? Tanya wudu. Wudu sih naon? Heuh sok ka dieu geura. Ajarkeun wuduna, tah beres wudu akang sholat. Oh gitu. Indah tidak? Indah tidak? Ayo berjamaah punten terakhir ibu sok miwarang caroge di mana nguping adan salat berjamaah sok alhamdulillah ajengan kapungkur mah euceut di mana nguping adan teh sok miwarang caroge salat berjamaah kamu salat ari ayeuna mah henteu nah euceut teh nyeri hate pisan ajengan
Nah bet makin jeung nyeri hati. Ya bayangkeun we ku ajengan setiap salaki eueuh unggal waktu salat kamu salat sendal ngaleungit wae. Ibu jangan merasa kecewa sakit hati ketika sendal suami ibu hilang di musola waktu salat berja. Mudah-mudahan we sendal salaki urang nu leungit unggal poe teh jadi saksi kejaga di akhirat terus teh. Maaf ibu, perlu saya sampaikan, sendal suami ibu yang hilang di masjid di musola ketika salat berjamaah saya anggap musibah yang paling terkecil di dunia bu. Dibanding tsunami, gempa bumi, banjir bandang, gunung meletus, kebakaran, angin puting beliung. Maaf. Emang Ustadz musibah yang paling terbesar apa sih? Mau tahu bu? Musibah nepang gede-gede di dunia nyaeta ketika sendal suami ibu seumur hidup belum pernah ada di masjid. Tuh udah nyebut tul-tul lagi nya saurang. Betul tidak? Ayo giring sendal. Sendal. Salaki. Nah, giring sendal, giring salaki. Ramekeun, makmurkeun musola insya. Ayo Kang, siap. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tala'al badru sadayana misani wajaba mada'alillah ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam Kang salawatullah alaik asyraqal fahtafat mislahus khatuya sedayana salatan anta syamsun anta nurun faw anta iks anta mis ya Nabi salawat ya habibi ya arusal khafiqain ya muayyad ya imam al-kim ya Nabi salam ya Rasul ya Habib salawat Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam alimu siri mustajibu da Rabbi farhamna bi jami'i sallallahu ala
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa salatullahi ada tahriri suturi Ahmad al-Hadi Muhammad sahibal wajhil muniri sallallahu ya Rabbi salli Allahumma salli wa sallim wa barik wa ala alihi. Atau serena panitia, saya doakan mudah-mudahan ibu bapak para jamaah yang tadi sudah menyampaikan dengan ikhlas lillahi ta'ala untuk sedikit dan banyaknya membelanjakan harta kita hari dan malam ini, mudah-mudahan saya doakan Allah ganti dengan pahala yang berlipat ganda, Allah ganti dengan miliaran rupiah, sehingga ketika kita hidup cukup dengan harta, dengan niat ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, mohon maaf sehubungan dengan waktu, saya naik tadi jam 10 lebih 10 menit, sekarang sudah jam 12 lebih 6 menit. Tolong jangan paksa saya, sebab kalau lebih dari jam 12 ini urusannya lain bu. Heta saya tadi nyebut lembur. Sebetulnya jujur kami masih betah, kami masih ingin menyampaikan terus. Mbak, oh setengah jam nih. Panitia bagaimana? Ini masalah di lembur cuy, ya lembur. Ibu bapak kalau memang masih penasaran ya undang lagi saya kapan-kapan lah. Insya ibu kan tahu sendiri, hanya waktu tinggal 3 jam lagi saya harus sudah sampai di Ciranjang. Iya kan yang tadi saya sampaikan? Iya. Kalau Ece ngobrol kenan ini. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, mungkin itu saja yang dapat kami sampaikan dan kami sajikan. Mudah-mudahan bisa membawa manfaat, bisa membawa barokah. Saya tarik, saya ambil satu kesimpulan. Dina raraga urang wengi ayeuna mi eling dibabarkeuna dilahirkeuna junjunan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara kronologis sejarah tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah terlahir hamba Allah, kekasih Allah yang sangat mulia, yang sangat istimewa, pemberi syafaat untuk umat-umatnya. Amin. Satu, simkuring ajak yuk kurang tetap jadi jalma-jalma nu takwa. Dua, kita jauhi perbuatan salah, hilaf dan dosa. Yang ketiga, ramaikan masjid musola dengan sholat berjamaah. Nuka opat, yuk kurang berbagi dengan saudara-saudara kita. Lima, jangan pernah kita selalu mementingkan kehidupan duniawi saja, tapi kita juga harus lebih mementingkan kehidupan ukhrawi. Nuka genepna, tetap terus sampaikan sholawat atas baginda Nabi besar Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaihi wa ala alihi. Ya doa langsung ya teh. Abina leuleuh siapa? Nya wios sawerana kangge mushola wae. Nya cukup satu lagu takwa saja Bu, sabab tadi teh lah kawitakan abdi sadayana teh bade jalan-jalan ka leuwih panjang. Hampirna rupina balikna nya hampir ka pasarnya. Nya sanes simkuring ali menyarios panjang-panjang. Sabab da tadi beuteung karasa lapar eta masalah nama. Nya tuh cepat dijaga akur. Nya itu saja ya, mohon maaf. Maafkan kami semua bila terdapat kekhilafan dan kesalahan. Kalaupun ada kalimat yang menyinggung perasaan ya, yang membuat sakit hati jamaah yang hadir, saya yakin apalagi ibu-ibu besok pagi bakal rame di tempat sarapan. Siapa yang ceramah malam? Ustaz Holil. Bagaimana? Jengkelin.
Tidak kan Bu? Wal afina anin nas. Insyaallah kita saling maaf memaafkan. Insya Allah. Yuk sebelum baca doa kita doa dulu sama-sama ya. Ya Rabbi bil Mustafa balik. Amin ya Allah. Waghfir. Amin ya Allah. Ya Wah. Amin. Waghfir lana. Amin ya Allah. Ya Wah. Sakali deui ya Rabbi bil balik. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Si'al karami waghfir ma madha. Hatur nuhun kasadaya para alim ulama kiai ajengan parantos maparinan widi ka pribados, kasadaya panitia nu parantos berbuat hade, ka para jamaah ibu sareng bapak sepuh dugi ka anom, Pak Lurah nuhun widi waktosna. Mudah-mudahan pesta demokrasi yang akan dilakukan di Desa Pancawati ku Allah sing dilancarkeun, sing disukseskeun, sing dimudahkeun, sing dipaparinan pamimpin anu amanah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nuhun ka teknisi sound system Kang, sangat membantu sekali suara soundnya, padahal suara abdi tos rada-rada ripuh. Nuhun Kang ya. Kang nuhun ya. Sakitu nu kapitur mangga urang sasarangan ngadoa. Biridallahi taala wa biidnillahi taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dhuhrina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin wa hamdan naimin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan inda mautina wa maghfiratan ba'da mautina. Allahumma hawwin 'alaina bi syakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma rabbana taqabbal minna. Allahumma rabbana taqabbal minna. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina